Al-hadisul rabi'a asyar, ieu hadis anu ka-14. An Ibnu Mas'udin katampi ti Sayyidina Ibnu Mas'ud. Rodiya mugi mikarido sallallahu Gusti Allah anhu ka Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud teh putrana Sayyidina Mas'ud. Namina teh Abdullah bin Mas'ud. Qala karantos ngadawu Ibnu Mas'ud, qala karantos ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhan Rasul la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin. La yahillu teu halal. Teu halal teh berarti haram. La yahilu teu halal damu mri'in muslimin, darahna hiji jalma Islam, kekengen kurang meneteskan darah sesama muslim, illa bi ihda salasin, kecuali ku salah sahiji tilu perkara. Jalma Islam kekengeng jadi jalmi anu haus darah muslim, darah sesama muslim. Kengeng orang jadi teroris sampai orang lain terluka gara-gara orang, termasuk diri orang. Kita ilmu teroris teh kenapa harus menjerumuskan diri dalam kehancuran? Bari teu aya sabab anu dimenangkeun ku agama. Di Indonesia ayeuna aman teu? Aman. Di Indonesia ayeuna tenang teu didamel ibadah? Tenang. Di Indonesia ayeuna aya teu penyerangan agama lain ka orang Islam? Kan teu aya. Pami urang sebagai muslim diserang ku non muslim, baru dirinya urang. Atawa urang dijajah ku jalema anu merusak negara, kawas penjajah Belanda, Jepang. Para pejuang kapungkur betul berjuang, berjihad. Di satu sisi berjuang mempertahankan harga diri sebagai muslim, karena nu ngajajah bukan muslim, orang Belanda, orang Jepang. Dari sisi hak, kita warga negara berhak mempertahankan kedaulatan negara. Pantes hari ayeuna naon tos merdeka? Alasan naon anu ngabenerkeun kana perbuatan makar penyerangan terhadap pemerintah. Bari pemerintah urang ge muslim. Eta cenah teu aya keadilan yang menurut pendapat yang bersangkutan, gaya keadilan. Tapi pemerintah telah berusaha untuk berlaku adil. Aya kebebasan dina palebah mana? Aon dilarang ku pemerintah. Urang bebas kan di Indonesia melakukan hal-hal yang tidak bertentangan dengan agama, tidak bertentangan dengan negara. Boleh. Jadi salah anggapan bahwa ayeuna kejahatan terorisme diperbolehkan, kan teu sae. Dawuhan Nabi teu halal hiji jalma Islam meneteskan darah jalma anu Islam illa bi ihda salasin, kecuali ku sabab tilu perkara. Wan nafsu asaibuzani kahiji jalma anu jina. Asaibuzani teh saeb di artina nama kolot.
ajani anu jina kahiji anu diperbolehkan kita memerangi teh orang yang berzina. Kajalma nu jina orang berhak menghukum asai jani. Jalma-jalma nu tukang zina eta mah goer muhtarom teh dina sapina hewan itu dimuliakeun ku agama wajanil muhson jalma zina asai jani. Kan ari jalmi anu jina mah hukumanana dibaledog teh nepi ka maot dirajam di baledogan ku batu nepi ka pae. Pan lamun dibaledogan ku batu teh mungkin ngagecrot teh teu da timbul panona ngucur getihna eta teh ila ayyamuta nepi ka maot cek hukum Islam. Tapi teu meunang urang aya jalma jina langsung ditalian dibaraledogan sanes ku urang tapi ku hakim pengadilan anu menghukumi. Itu pengen urang main hakim sendiri karena cek hadis gitu asai bujani kepengen wan nafsu bin nafsi anu kadua pengen urang memerangi jiwa jalma wan nafsu sareng jiwa bin nafsi kalawan jiwa maksudna mah pembunuh anu ngabunuh jiwa berhak dibunuh deui pasti meneteskan darah kan asal an nafsu bin nafsi kalawan ngabunuh nate manehna teh mungkin sengaja qatlul amdi teh ngabunuh secara sengaja kisos deui atau ngabegal mengambil harta dan membunuh jiwa orang yang pemilik harta jadi rampok. Teh kedah hukuman teh setimpal an nafsu bin nafsi. Wa tariku lidini katiluna anu sah diperangi sampai meneteskan darah jalma anu ninggalkeun lidini karena agama nyata jalma murtad teh al mutariku at-tariku lidini pindah agama jalma Islam asalna pindah agama jadi Kristen tiasa diperangi tiasa urang perangan seperti perang anu dilakukeun ku Sayyidina Abu Bakar pertama kali dina waktos Nabi ngantunkeun kepemimpinan di ketengku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq didinya seueur jalmi murtad sepertos Musailama Al-Kadar Sajah Tamimiyah Tulaihah binti Huwailid seueur nu ngaku jadi nabi di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq maka di perangan bari seueur pengikutna ge sanesa urang loba pengikutna memproklamirkan sebagai nabi. Nabina pasti nabi palsu. Nepi ka kiwari. Nu ayeuna aya si Yosef Paul Jang ya. Ka nabi ke-26. Mana cicingna di Jerman, kamari geus minta maaf. Karena keluargana di Indonesia disorot tuluy. Meureun renyem ceuli. Mana keluarga nabi teh? Kamreunan kitu. Cik diancam baik siap ngaku jadi nabi kudu dipertanggungjawabkan dan di pengadilan walaupun di urang negarana negara demokrasi semua agama boleh tapi ari ngaku nabi mah berarti mawan agama baru kan bener deh mau agama baru dalam nabi baru agama baru kan agama Kristen geus aya Hindu geus aya Buddha Konghucu Islam di Indonesia geus aya. Terus manehna agamana naon kalau dia nabi baru kan? Kudu puguh ngaran agamana kudu puguh, mukjizatna kudu puguh, kitab suci lagi kudu puguh. Terus ka umat mana? Ka umat nu mana nu di kan nabi teh gaduh ieu, gaduh kaum. Nabi Lut
diutus karena kaum Sadum misalnya. Nabi Soleh, Nabi Ibrahim, kan jelas Nabi diutus ke kaum mana. Nabi Muhammad diutus ke kaum Quraisy. Ada si Paul, si Yosef Paul Jang eta ka kaum mana eta? Jeung di mana dari wahyu na? Kubu. Jadi ge aya wahyu mah. Mang wahyu semawat aya tu wahyu jadi anu nampi wahyu na teh binana eta teh. Anak umat na teh si Faiz, si Farhan, si Farel. Dari wahyu tempatnya di Pasir Maja. Wahyu aku nabi nanti wahyu terus malaikat Jibril datang cuma dari paten jelema kata nabi langsung ya wae manusia aku di perangan teh watari kulidini sareng anu ninggalkeun kana agamana nyaeta jalma murtad. Al mufariqu lil jamaah anu misahkeun diri tina berjamaah kade eta mane sok hayang misah-misahkeun diri sorangan tidak pernah bau berkelompok bergaul ngahiji jeung batur. Jalma anu mufariqu lil jamaah teh lamun manehna engke membuat sebuah kekuatan kemudian menyerang jadi bugot ke pemerintah kada diperangi itu teh kawasaina ta KKB ta di Papua KKB kelompok naon teh kelompok naon kana teh kriminal bersenjata lamun ku peureut mah teu naon atuh da ieu make guru ditembak, masyarakat pedalaman tidak boleh ke kota di pegatan, siun intimidasi. Ini ti lembur ieu ka kota paehan. Apa terus ngahalang-halangan kebutuhan orang, tapi ditetapkan sebagai kelompok teroris kan, pasti dikejar kamari. Saha Intel, TNI dibunuh ku KKB. Memang tujuan lagi mana yang merdeka Papua. Anu kitu teh al mufariqu lil jamaah, orang yang memisahkan diri dari jamaatul muslimin. Kada diperangi lamun manehna nyieun makan, nyieun keresahan masyarakat. Al mufariqu li dinihi anu misahkeun diri tina jamaah. Nah hadis disebutkan alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah, kamu mesti berkelompok berjamaah karena sesungguhnya kekuatan Allah itu ada pada golongan orang yang berjamaah berkelompok bersatu, maksudnya sinergi ngahiji dalam sebuah kumpulan. Namun orang misahkeun tina jamaah wa man sadda finnar, barang siapa yang memisahkan diri dari golongan jamaah, dari golongan banyak, maka dia sama saja dengan melemparkan dirinya ke neraka. Naudzubillah. Kata Quran kedang ngahiji ittabi'u as-siwadal aqdam dina hadis. Ikutilah golongan mayoritas saur Nabi. Siwadul aqdam teh golongan muslimin muslimah ahlu sunnah wal jamaah anu memegang teguh kana anu dicontohkeun ku Rasul, ajaran-ajaran Rasul. Oke, anu dilajengkeun, anu dicontohkeun ku para sahabat. Inovasi di zaman sahabat, pada melam di zaman sahabat anu diijtihad ku para sahabat, biasa diikuti ku urang. Sapertos marane tong kaget lamun di hiji tempat aya anu salat Jumaah teh adanna 2 kali, aya adan awal, aya adan nu kadua. Adan awal teh adan anu ngemutan jamaah terus dugi karena waktu duhur ada, terus engke lamun muroki naikeun khotib bade khutbah si murokina adan deui. Eta adan sunat dilakukan di zaman Sayyidina Utsman bin Affan.
aya ge pada melan sahabat nu diikuti ku urang dugi ka ayeuna naon ieu Quran dimushafkeun, dibukukan. Quran jadi dibendel dalam sebuah tulisan. Itu bid'ah itu. Tapi dilakukan di zaman sahabat dan itu sampai sekarang manfaatna karaos ku urang. Urang mah teu katalar Quran, atak ditingali Quran. Itu pada melan sahabat. Aya ge pada melan sahabat teh taraweh berjamaah. Tarawih berjamaah itu pada melan di zaman sahabat Sayyidina Umar bin Khattab. Urang dipidamel lain. Da asal nama nu tepan tarawih teh individual masing-masing. Ya batak lamun marane mangkuloh bade salat tarawih sorangan di imah pe. Mang Sihab rek salat tarawih di kobong pe. Mang Ramdan rek di masjid sorangan geus batur baralik pek bebas halus we sholat menghuda rek berjamaah we pek di halus kabeh ge teu goreng nu goreng mah jalma teu puasa terus taraweh pang nu garoreng mah teu ngidamel kasaean karek disebut goreng. Hari masih kene sholat mah halus. Aya jangan sholat di musola heg, sholat di masjid jami heg, sholat di langgar, pendayan sholat dengan dilanggar sama. Ayah, heg, masih kene sholat dilanggar kita, lain dilanggar, ditinggalkan. Kan masjid detik tengarana langgar, orang mah tajum teh kawas di Palih Kidul di Mang Wado teh Aam tajum ka deket di MI aya lain tajum teh mah tuh layak disebut masjid untuk sabab Mang Ndud ngantunkeun saha teh jadi imam di dinya Mang Hera bung saha di dinya tuh padahal halus saya lamun didinya Mang Utom alimun poek kemudian ayeuna teh nya padahal halus ini Ramdan atau mesti didinya teh halus teh lamun diurut-urut anta mah bisa jadi negara bagian batasna eta walungan negara bagian Bataan misalnya presidennya dipilih ke yang muda jadi presiden di negara bagian Bataan di mana-mana ge sholat halus. Rawahu ngariwayatkeun kana tadi Sal Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim. Al hadisul khamisa asar ya hadis ke-15 An Abi Hurairah katampi Sayyidina Abi Hurairah wa dia mujili karido sallallahu alaihi anhu ka Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh Rasul tidakna Rasul man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billah sajami anu percaya anu iman billahi ka Allah wal yaumil akhir sareng kana poe akhir sajami anu nangken iman ka Allah sareng kana poe akhir falyakul khairan aw liyasmut. Falyakul maka kedah nyarios eta jalma khairan sae aw liyasmut atawa jempek
jempling yasmu teh cicing. Lamun urang bisa nyarita hade pek nyarita, lamun urang tuh bisa nyarita hade leuwih alus jempek, tong loba ngomong, tong loba komen. Eta ciri jalmi anu iman ka Allah, iman ka Rasulullah, iman ka poe akhir. Jadi inti jalmi, keimanan jalmi bakal tiasa ditingali tina sejauh mana manehna nyariosna. Nah nu dicarioskeun ke maneh teh saya atanapi awon. Lamun dicarioskeun ku manehna sae berarti ciri eta jalma iman ka Allah jeung ka poe akhir. Mun eta jalma ngomongna teu bener, teu alus, ciri eta jalma teu kasut golongan jalma anu ngimankeun ka Allah jeung kana poe akhir. Berarti kan sareng lain jalmi anu iman sampurna. Jalmi anu senantiasa berbicara tidak baik. Pek carioskeun kasaean, lamun teu kira-kira sae lebih baik tidak bicara. Tidak berbicara adalah kebaikan bagi orang yang bersangkutan. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana jeung saja manu kabuktosan yu'minu iman eta jalma billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir falyukrim jarahu, maka kedah midamel kamuliaan, midamel sae eta jalma jarohu ka tetanggana. Fal yukrim jarohu teh dina sarana bil ihsan ilaihi wa qapul adaan, henteu midamel kaawonan ka tetangga jeung selalu berbuat baik ka tetangga, baik ku cariosan atanapi ku perbuatan atanapi sikap. Ciri jalma nu iman ka Allah jeung ka poe akhir, apabila dia hidup bertetangga dia rapih rukun dengan tetangganya. Lamun urang sok pasea jeung tetangga berarti keimananana masih belum sempurna imanna. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, jeung sajalma anu iman ka Allah wal yaumil akhir sareng ka poe akhir, fal yukrim dhaifahu, fal yukrim maka kedah ngamuliakeun eta jalma dhaifahu ka tamuna. Dhaifahu sajalma anu iman ka Allah jeung ka poe akhir, lamun kata tamuan sing biasa ngamuliakeun ka tamu. Kumaha ngamuliakeun ka tamu teh? Biidhari surur, kalawan ningalikeun kabingah, biidhari surur. Wa ta'jilu ma indahu minal maisuri, sareng segera menyerahkan sesuatu yang bisa dia lakukan. Maesur teh nu gampil, aya tamu ka urang, apa yang mudah yang bisa kita lakukan? Ya atuh gaduh cai, gaduh cau, eta sebutna naon? Wa ta'jilul maisir, naon anu dianggap mudah, atau mempersilahkan duduk. Lamun eta teh tamu teh urang kenal, tapi lamun urang eta teh tamu teh terkenal, istri di bumi aya pameget bertamu tapi terkenal, urang kedah naros, bapak bade ka saha, misalnya bade ka bapak anu laras ieu bumina nuhun, namun kalausan nu teu aya rutinang ke sumpingna duhur, saya nama bapak sumping bae duhur, istri mah kedah kitu. Lamun tamuna pameget, wah ulah ditambah atuh ka bumi mangga teu kengeng, kan bisa terjadi sesuatu anu teu diharepkeun. Ketika disebut-sebut ini betul rumahnya bapak anu, padahal modus teh betul di sini betul. Neng putranya ya, mau terus abi putrana, oh kebetulan bapak gak ada kan ya? Iya kebetulan gak ada. Aku mangga kalebet nyaho dikunci di jero di imah usaha urang kur sorangan
selanjutnya bisa ditebak jalma nu bermodus bertamu padahal tujuan nama mencari peluang untuk berbuat kejahatan kade ayo tata krama nama gitu kata napi istri engke bakal aya pameget mengaku-ngaku teman suami kamu engke tentang dilebetkeun gitu teman suami nyebut teman suami panina bisa dilacak di mana-mana teman suami padahal kayak bisa jadi madarat engke we lamun teman suami kepentinganna ka suami berarti lain ka kamu pameget ge kitu lamun ke maneh aya kata tamuan istri urang keur teu aya di bumi teu kengeng bade ka saha bade ka istri bapa misalnya kalau resa menuju ka warung antosan di ditu misalnya atak di batur mah di payunan bumi teh sok aya kursi 2 sareng meja bapak tunggu aja di sini kunci deui we imah mah terus sing ada goan di dinya kalau dia orang butuh pasti menunggu kan mantap pasti mereka balik deh kembali lamun kamu cicing di hiji tempat anu eta tempat teh biasanya mah perumahan elit perumahan mewah apan tebih tinu sanes di benteng tidak akan terjadi modus nana teh nyieun kajahatan ka bumi teh api-api menerkeun listrik oh ini ada pemeliharaan PDAM kata napi naon we alasan teh padahal mah eta teh mencari kesempatan hari anu biasanya nu sok nampi teh pembantu ngomong heula ka pembantu teh di rumah ada siapa bapak gak ada ibu gak ada di rumah cuma aku ini ada kepentingan perbaikan AC lah atas perintah bapak misalnya karena jangan aya anjing herder anjing mah gunana jadi jebuk sanggeus na anjing dikaluarkeun kunci di jero pembantu di opi kudu ngaku rek menerkeun AC lah menerkeun listrik lah PDAM lah dan dirampaslah semua kekayaan yang ada di rumah itu keluar dadah kan jadi pembantu teh sok ditalek kudu dengan jangan begini jangan begini ini modus kan banyak yang memodus modal dusta modus hari maneh mah di lemur ieu geus kenal mangkulo tadi kamu Assalamualaikum mau kepada siapa ya Samuel saya nggak tahu kamu dari mana maknya bapak terkenal kabi namun Samuel tapi kalinglung nggak mangkulo wah bener-bener Samuel spikun Ade dari mana deh? Apa untuk kepentingan apa kesini? Perbaikan AC? Saya tak punya AC. Perbaikan PDAM? Saya tidak berlangganan PDAM kok. Bingung ya saya mau apa aja lah pokoknya mau. Tuh bisa. Coba silakan duduk sah. Ya, terima kasih. Ade dari mana? Jauh misalnya. Jauh di mana? Kan berputar-putar jauh. Langsung. Terus tuh kudu dicurigai deh anu apa orang dia mana gitu kudu curiga Mang Sihab atau Mang Kamang Adul aya Mang Ramdan atau Luha Loho cek Mang Pulo teh saya melihat kamu orang baru ya di sini ya mau apa kesini misalnya wah kacida Pulo ketika itu Kamanggudan nyebutkan kamu orang baru ya di sini. Saya gak kenal kamu misalnya. Kemudian dicurigai, jangan-jangan kamu mau mencuri kambing bapak saya ya. Waduh, langsung cuma membawa karung. Mananya reknya ngajahitan susuhannya. Langsung diinterogasi. Umur rek nyarit. Acidah muliakan tamu baik dengan kata-kata atau penerimaan kalau tamu tersebut memang sudah jelas maksud dan tujuan dari ayat caroge urang bapak salaki urang
Yang penting mah tong sendirian di bumi. Ketika kamu sendirian bisa berbahaya. Bahwa ngariwayatkeun kana eta hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim. Al hadisu sadisa asari hadis anu ka-16 an Abi Hurairah katampiti Abu Hurairah radhiyallahu anhu karido sal Gusti Allah anu kasadina Abu Hurairah anna rojulan saestuna hiji pameget kala parantos nyarios eta pameget lin nabiyyi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya hiji pameget sumping ka kanjeng Nabi. Kala teras ngadawuh eta pameget lin Nabi ka kanjeng Nabi. Ausini mugi maparinan petunjuk Gusti Rasul ka abdi. Kapungkur mah sahabat teh kitu. Jalmi teh nepangan ka Rasul teh kitu. Ya Rasulullah, cobi Rasul Gusti Rasul wasiatan abdi. Beri pencerahan abdi. Beri petunjuk abdi. Kedah kumaha saena keur diri abdi. Ausini. Coba paparin wasiat ka abdi. Kala ngadawuh Rasul, la tabdob. Saur Rasul, singkat. Saya beri nasihat ya Rasul. Saya beri nasihat ya Rasul. Rasul mah tos terang jiwa jalmi. Daeta jalmi teh dipapat diwatosan ku malak Jibril. Jiwana kieu-kieu, pribadina kieu-kieu bisa. Terangeun Rasul. Eta ketika eta pameget ausini. Rasul tos terang apa sebetulnya kegelisahan dina diri eta lalaki. Ya Rasul beri wasiat aku. Qala ngadawu Rasul latag. Ulah amek anjir. Ulah jadi pemarah anjir. Bukan Rasul. Urang kan sok amek. Dahar deungeuna amek ka inung. Jadi bare duit amek ka inung. Minta pulsa amek, minta kuota jadi bere amek. Kumaha urang menang nilai atuh ai inung urang teh mere kuota kalah mere hutang ka urang. Urang mah bisa mengikuti daring teh tuh. Aya mangkani mak teh kudu dijawab teh soal teh. Ayeuna ku abdi geus dijawab rek dikirim ke mana tuh kuotana. Boga kayak hutang, kuota hutang kayak mau bisa. Nah dig ka ditu dah guru nage jauh. Ya masail. Masalah ya. Bari jawaban KB aya dina Google atuh. Loading we hanta muter. Eta teh ngadaguan nage setengah jam. Alah ka amek budak yang ngabebeutkeun aing. Jabadis di dadagoan sampai jam sekian milikan teh anger we sinyal teh can datang. Aduh ieu mah gagal ciana batur geus ararasup itu ngabrul urang we kala ka susunusupan meureun ka itu jawaban teh aya nu kana rungkun asupna teh tempat sampah dikirimkeun teh da teu kakirim loadingan meureun nyampai nu dina tangkal kain tangkal awi awas kalong we. Tinggal cek guru teh kenapa kamu tidak mengirimkan jawaban, ngirimkeun Pak Abdi. Dia tinggal ya tapi teu asup kanu Bapak. Asupna ka mana atuh cenah? Ka kong hayam. Kadang domba. Waduh, ya masalah unggul. Tah kitu barudak kendala daring-daring. Aya we masalah. Matak tetep we pangutamana diajar mah piece to piece berhadap ada hadapan. Eta ge kadang-kadang kumaha tuh dah aya masalah. Teu bayar SPP, meulian kuota. Beak kuota oge. Asal nama teh uang jajan urang 20.000. 10.000 keur jajan cireng salila nepi ka lohor. 10.000 keur ngarokok. 5.000 jeung ongkos. Ayeuna mah eueuh beak kana kuota. Cicing di imah dahar deui di bahan teh dicarekan ku kalau teh di ngajedog wae
pajarkeun urang teh cicing teh ulin cicing teh nyaho ada daguan datang deui soal datang deui pelajaran urang teh kudu naon deui muter deui harunya budak teh kudu hari kitu mah asup di sakola pan dikerjakeun so tulisan nabot pan santai ditulis mah rek nulis ai butuh teu nulis oge cicing di sakola mah genah kan uang urang aman duit aman bisa kuan hari di imah wayahna kudu di kuotaan bari leuwihna pan kolot urang teh nyebutna teh da teu ka mana-mana cenah pan ayeuna mah kok cicing teu minta jajan pulang urang gitu langsung aduh biasa nama unggal poe urang aya biaya tambahan ayeuna mah cicing we aduh latagdob tong amek urang mah nu loba stres teh urang teh nu loba stres teh eta emosional amek di jalan kasiap ku batur amek batur meuli motor anyar amek batur meuli kulkas anyar amek sawah anyar amek tungtung teh manehna setruk kabogoh manehna dikawin ku batur selain amek deui tah mah ajongkeng langsung bangkar teman pada sahur Nabi la tagdob jangan marah siapa tahu ada penggantinya yang lebih baik kanggo urang eta mah teu sae keur urang qala la tagdob sahur Nabi tong jadi jalma anu emosional pemarah itu betul-betul tidak baik Parodada miroron parodada keras mengulang-ulang kanjeng Nabi miroron berulang-ulang qala la tagdob ketika sababaraha kali Nabi la tagdob tong amak sabar kalau ngariwayatkeun kayak tadi Sahal Bukhari Imam Bukhari hadis supaya orang senang hirup jalmi anu senang mah dihirup teh disenangi disukai dicintai nikmati hidup ini sukai hidup ini engke maneh buka jeung naon senang we aya kolak senang teu aya oge senang we anu kitu nu hebat wah betul jadi tara menghadapi hidup teh pasti senang mah bakal menambah kesehatan mun maneh loba teu senang di pikiran gering sukan baik kayak gitu bohong jadi aya semangat hirup kok ayo maneh rek sahur kenapa kamu senang rek makan sahur karena ada sesuatu yang kamu senangi makanan yang kamu sukai rek sahur senang tuh senang tapi lamun keur buka puasa wae ge geus eueuhna naon engke teh sahur teh moal jauh kitu deui digeing-geing api-api molor geus senang tapi lamun geus senang sahur senang ada apa-apa ge eueuhna naon senang we eta mah jiwa pramuka di mana-mana hatiku tenang aing yang nyobaan ke pramuka teh mah poe daharna jeung kuyang mah pramuka teh baju pramuka we sababaraha kali diganti ke SD ke MI pramuka naon eta ngaranna aya ke MI ngaranna pramuka naon eta siaga Sanawiyah pramuka dewe naon ngaranna Enggalang pamil mah da teu inget ngaranna mah ngan mamawa tongkat na we inget baheula pramuka besok teh mamawa ieu itutna
kawas tongkat Nabi Musa wae. Apa ngagotong ieu? Ngagotong kastrol tu ka Gunung Tilu boleh. Jeung babaturan bedog kawas padog nagaleun bedog pramuka. Bedog nala sulu. Mengoleh greng geus leuwih. Terus leuwih tina eta. SMA Alia, naon ngaranna? Pendegak. Wah, eta mah geus tegak. Geus SMA mah tongkatna tanda saku. Aduh, geus mahasiswa ge aya keneh. Moal aya kan senang-senang pramuka. Nya eta senangna teh keur ngalagu etana we. Di mana-mana hatiku senang balik ka imah mah eueuhna naon. Balik kan di mana-mana hatiku senang. Di dapur eueuh nanaon kuduna ge senang. Di jamban eueuh cai, eueuh sisiut, eueuh sabun, kuduna mah senang we teh. Amek teh. Ini eueuh sabun acan, eueuh sampo. Oh kudu mani. Mainna terus dibulitikan. Kege maneh lamun geus rumah tangga ari pramuka mah boga salaki penek kudu senang. Dari mana-mana hatiku dengan siapapun dia senang. Boga salaki hidup senang. Salaki miskin senang. Da ceuk manehna di mana-mana hatiku senang. Dia buktikeun ke. Bener teh eta teh ngawak. Sesuai lamun benar berarti benar cek hadis la tagdo. Kamu tidak pernah menjadi pemarah. Santri ge sarua. Sebab santri geus dibejaan. Saur Nabi la tagdo. Bade di luhur kobongna senang. Cara amal. Aya listrik senang. Eueuh listrik senang. Aya cai senang, eueuh cai senang. Tidak pernah menjadi pemarah. Hebat eta santri. Geus kaamalkeun hadis anu ka-16. La tagdo. Kumaha tingali we. Mun maneh kabogo direbut batur jadi amak, berarti santri eta can nepi kana naon nu diwasiatkeun ku Kangjeng Nabi. Ausini, aku berwasiat padamu, jangan marah. Ngalikeun. Taraweh lila santri miluan taraweh ka kiai nangan lila nah hatena teh yang balik berarti kamu jangan pakai di sekolah amek-amekan ya beda guru teh aya deui kana hayang berdak sekolah guru teh jam ka hiji jam ka dua jam ka tilu pokona sapoe eta mah guru teh hiji acan senang. Itu mah ningang guru teh aya deui. Rek bolos teh aya deui. Tapi sok aya nu nekat. Sabar istirahat. Yang beja-bejanya. Bijakeun kasih ibu mah. Urang ngiribeutkeun ya. Naha mimpi jabat. Da latih nyiribeutkeun bakat kubu. Tidak boleh menjadi pemarah. Kalau ngariwayatkeun dari hadis Al-Bukhari Imam Bukhari. Al-hadisus sabi'a asar. Dia hadis anu ka-17. An Abi Ya'la katampi ti Abi Ya'la. Saddad bin Ausin nyatana Sayyidina Saddad bin Aus. Radhiyallahu anhu karido sallallahu Gusti Allah anhu ka Sayyidina Abi Ya'la. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katampi hadis di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tarantosna dari Rasul innallaha saestuna Gusti Allah kataba nuliskeun Allah al ihsana kana kasaean ala kulli sayin dina sakabeh perkara. Usaur Kangjeng Nabi sesungguhnya Allah itu menuliskan, menetapkan berbagai kebaikan dalam segala hal. Ala kulli syai. Kade urang teu kenging gaduh i'tikad dalam diri urang teu aya kasaean. Aya. Urang teu kenging gaduh patekadan di dulur urang, di tetangga urang, di pemimpin urang teu aya kasaean teu kenging.
urang tekengeng nekatkeun di guru urang teu aya kasayan tekengeng. Allah tos netepkeun innallaha katabal ihsan ala kulli syai. Dina soca urang aya sae, dina cepil urang aya sae, dina pangamung urang aya sae. Nya sanaos mungkin teu mancung, tapi kan bernapas. Sok bandingkeun jeung boneka anu mancung tapi teu bernapas. Mana nu pentingna bernapas, na mancungna. Nya harusna mah bernapas mancung. Tapi kan al-ihsan aya dina beuteung urang, na panangan urang, na sampean urang, dina parji urang, dina pinareup istri aya ke saya. Nya eta mah sanaos ayeuna mah mungkin hanya tong kosong nya ayeuna. Can aya cai susuan beuteung istri rahim itu masih kosong. Pamegat oge mungkin. Tapi urang teh aya ka saya. Teu kengeng urang ka batur. Maneh mah meuni eueuh pisan kahadean keur urang teh kengeng kitu. Urang mah ningali maneh teh lah sareukseuk. Ulah kitu ka babaturan. Ayeuna babaturan urang ceuk urang asa jadi benalu. Lamun aya maneh pasti we minta naon anu aya di urang. Urang ngarokok, mun aya ngarokok. Urang ngadahar koaci, maneh hayang minta koaci. Urang naon teh boga naon maneh hayang minta. Ari ti maneh keur urang naon. Urang mah geus minang mere ka maneh. Ulah kitu. Bawa engke mah mingang urang diberi anjing, babaturan urang aya. Tenang ku aing urang tinggal tukang jadi pembantu. Jadi pembela urang. Udah kitu ka batur. Tetep cek Allah nauna dawuhan Nabi, Allah tos netepkeun kana sadaya perkara teh aya aya kasaya ala kulis. Maka kusabab aya kasaya faida kotaltum, di mana-mana anjeun berhubungan jeung hewan sekalipun, di mana anjeun puncat pencit lain puncak pencet ya. Buncet ge komo buncit ge alus. Di mana-mana kotaltum buncit, di mana anjeun perang kudu aya sae. Perang di zaman Nabi mah Nabi terus mengingatkan tidak boleh membunuh perempuan, tidak boleh membunuh anak-anak, tidak boleh merusak bangunan. Perang di zaman Nabi upami tema tentara muslim ngaliwat ke perkampungan kafir dilarang membunuh merusak sarana. Apa ari arek-arek Surabaya mau tetep pendukung sepak bola teh Persib eleh di Jakarta naik kereta api merusak gerbong, merusak stasiun di Baledogan. Itu kan membunuh sarana umum. Stadion diruksakeun, dijungkir-jungkirkeun korsina. Itu kan biaya pemerintah. Nah, anu eleh batur atau eleh grup manehna, klub manehna, dukunganana maneh nu ngaruksak. Kan teu kengeng kitu. Ya urusan menang dan kalah mah hal biasa. Kan sampean teh kur dua sampean kenca jeung katuhu geus jadi simbol. Lamun we urang meneran najong teh lempeng heg teu katewa ku baturnya meureun asup kana gawang. Dais ari pendukung mah pan sok kitu. Hayang teh manehna we nu didukung ku manehna nu meunang teh batur kudu tuh kan batur ge aya pendukung na ngaduan teh sarua. Batur sing ya dua kekuatan ta di dinya Allah mutuskeun saha anu bakal dibungahkeun cek pamil mah dua-duana ge eta teh menang kabu naon menang dua-duana ge. Grup A jeung grup B bertanding eta teh grup A jeung grup B teh sebenarnya nambah dua-duana ge pemenang harusnya jalmi anu menang ngan menang teh nu hiji aya nu menang kabungah, nu hiji mah kusabab eleh menang kasusah. Tapi menang keneh teh menang dua ge. Eta teh pamila nu bertanding mah dua-duana ge pemenang gaya hebat. Saya mah pendukung saya mah kasasahan. Kamari tah nomor hiji Pak Jokowi, nomor 2 Pak Prabowo. Rame.
panas jalma di bojong rancag berhiji nomor 2 berhiji sokabat sohim cis nomor 2 Kang ya pedal apa nomor hiji menang nomor 2 ge menang yang pedal nu hiji menang kasusah nu hiji menang kabu mau rame pendukung ngareluk ke nu eleh mau jadi menteri mau jadi pendukung dapat mah tengah dukung kali itu kade dah saya emang geus yakin dan rek nomor hiji nu menang nomor 2 nu menang ke pamil mah anger we kieu sudahan pinah ti dieu teh bapak karena bapak mendukung nomor 1 sudah disiapkan rumah di Jakarta pindah henteu anger di ngagoler jeung teh matak saya mah teu panas cicing we darek menang saha ge urang mah anger sok memang santri menang nomor hiji anger sare di luhur goler sudah ditempo ku Pak Jokowi ka di atau ditempo ku Pak Prabowo pernah tuh mana ditempo ku Pak Prabowo agak loler budak teh su amak teuing tenang penting mah urang negara aman sandang pangan dan papan terpenuhi sekolah bisa bapak urang boga rezeki hasil usaha kudu amak subrut ngawangkong tenang we urang lah kadog mana yang menang nilai ternyata nilai mana teh lain 8 genep tapi naik kelas alhamdulillah kudu amak sakit ge guru urang masih kena ingetan ngare nilai ka urang genep oge batur teh genep acan sok itu sekolah mah teu boga nu malemna teu boga nilai 0 acan mana mah mawa ijazah corona gilikan euy nilaina awal salapan waduh dia keluar dari sekolah teh ya sekolahnya pokok ngusah nyari geus-geusan mah tuh gawe we mah alhamdulillah belajar cuma belajar tidak ada akhirnya belajar karena sekadar surat teh kan kertas ke bawah banjir ke kaduruk ke kabakar beak tapi ilmu mah dina awak urang moal leungit nya tak sok kudu terlalu formal malahan geus boga ijazah ge sok pelatihan ikuti bimbingan ikuti kursus ikuti kadang-kadang anu manfaat mah anu lain ti sakola anu kadang-kadang anu benang urang pelatihan di mana eta anu manfaat sehingga urang bisa berbuat yang terbaik kanggo nu sanes mun aya di Bojong Raja pelatihan pengurusan ternak domba bakal dionang ku pamil dosen pemberi ceramah teh lain ti peternakan langsung memang aduh dosen Mang Sufyan Mang Jamal saya bakal dipanggil pencerahan bagaimana cara perawatan kandang yang baik bagaimana cara memberi pakan ternak yang baik kita bakal aya dosen dosen apa di sekolah kayak gitu sok mana guru kesehatan mana anu guru bidang gizi saha sanitasi lingkungan saha nekan kit pelatihan atau manfaat pelatihan pengurusan jenazah wah bakal dipanggil dosen aku bang menggodok misalnya sampai penguburan bakal dipanggil dosen Mang Ojan karya anu ngamandihan kesaha saya panggilnya cicing pelatihan menyerahkan pengantin wah baru pamil tampil beginilah caranya
Pertama-tama misalnya tenangkan hati, sebab sok deg-degan saya kirain pangan mana perlu bisa sebab kema bakal manfaat pamil oke di sekolah ketika perguruan tinggi sudah mata kuliah penyerahan pengantin menerima pengantin mata kuliah itu padahal penting mata kuliah tawasul, mata kuliah marhabah. Padahal itu teh manfaat anu menang berkat teh eta kalau mau rezeki ka urang bisa dahar, ngopi, duduk kan eta manfaat lain-lain mah pamil diajar statistik pendidikan, statistika pendidikan kita bawa mah eta khutbah bari pelajaran khutbah ningali we kolot anggur urang betak marane ke tempo kumaha sih khutbah teh naon diucapkeun anak eta nu manfaat bikin bae tingali we kumaha tawasul teh kumaha jarah kubur teh eta nu manfaat gaya mate Faidah qataltum fa ahsinul qitlata. Faidah qataltum di mana anjeun menyembelih fa ahsinu maka kedah memperbaiki anjeun al qitlata kana sembelihanan. Di mana anjeun mencit maka sing sae cenah mencit teh. Kumaha tah alus dina mencit maca doa bisa ngareupkeun ka kiblat pan aya tata carana. Ulah jual digantung we hayam tadi kieu dicekelan ceng sidana teh kawas maneh kana jukut anu ngamai ceng terus alus kana besona hat bararuntung ewak pokona sangkok di ari deui ewak haduh bener sama pembunuh teh sadis aduh merem beak 50 mah tewak ceng atau ante Italian ayam teh 50 langsung aduh sama bener pembunuh sadis sama pendapat Pak Asin gitu Faidah dabahtum Pak Asin dabhata Faidah dabahtum kotal tumak kisos dah lamun orang jadi jagal tukang kisos jalma anu ngabunuh kedah dikisos faidah kotal tun jadi bunuh deh ada teh kedah baik-baik jagal apa dabah upami kotal tumak kaja lemah kotalan tapi upami dabahama ka hewan waidah dabahtum jeung di mana muncit aranjeun kana hewan fa ahsinu tibhata maka kedah sae dina waktu muncit kalian sukuna eta geus moal kabur pan dicekelan ku jalema ngan tata kramakna we kan sae budaya tata kramakna sebenarnya barudak muni lamun da dituncit geus katingal ku dibebeutkeun lagi awakna eta teh mencet cek bahasa kitab mah tos aya perasaan hewan umur jadi namun sok terapi mah sakitu dibuka-buka gitu oge tos araos firasat temanina bakal meremahkan jiwa tos lemah jiwa na geus dibubeut oge jangan temanina teh kudang oge geus dibubeut kitu teh geus aya sebagian tina naon pribadina eta jiwa na eta hewan teh dewen terus pasrah digereser wal yuhidda jeung kudu nyutupkeun anjeun wal yuhidda jeung kudu
mempertajam kudu nyeketan ahadukum salah sahija ranjeun sapro tahu kana peso paranti nuncitna ulah mimintu sebab eta teh menyakiti lihat teuing ngagesleng we maneh nabuheunna bulak balik teu buntung tah eta teh membuat luka dina eta hewan anu rek dituncit eta ge dipaehan ge eta ge lukangan eta teh sae lamun pesona seukeutna mempercepat kana manehna ngalupaskeun nyawana ulah diganggayong kana ieu kitu-kitu mah digesleng-gesleng mah diganggayong geus mundial puncelik panon mana teh ada ningali manehna geus kekerepekan dicekelan tuluy napas nama eta teh geus jelas tersendat kudu diseuketan cenah pesona ulah mimintul wal yurih dabihatan wal yurih jeung kedah mempercepat kudu nyenangkeun anjeun dabihatau kana eta teuing kita disenangkeun dek kumaha tereh lah hargat nyawana kusabab pesona seukeut bawau ngarieukeun kana teh hadis sah muslimun imam muslim ala hadis susah minasar wallahu